Ta'ala fil Qur'anil Hakim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil lasadid. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutamima makarimal akhlak. Amma ba'du. Para hadirin anu kusim kuring dihormat, dulur-dulur sagama anu dimuliakeun ku Allah. Nganggo basa Sunda we nya, Pak, Pak. Puja sareng puji urang-urangkeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu kalawan rahmat sareng karuniana, alhamdulillah sim kuring tiasa patepung lapung sareng masyarakat desa sana tah desa eta eta. Sholawat miwah salam mugi didugikeun ka jungjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tos tong ngarobrol deui gandeng. Ieu culang cileung teh rada bing, aduh. Kakarak saumur aing ceramah sisi balong. Para hadirin, sateuacan simkuring cumarita peryogi dijelaskeun heula itu nu paling ditu katingalin teu, Pak? Mun teu katingali simkuring bade diuk. Katingal ayeuna. Luh. Kumaha atuh da euy. Tah geus kieu we lah. Ngara itu katingal. Duh aing mah euy. Para hadirin, sateuacan simkuring cumarita peryogi dijelaskeun heula yen simkuring mah Kang Ibing lain kiai, sanes ulama, lain ajengan, sanes ustad. Anu hadir di dieu ge pada terang teu kurang teu leuwih Kang Ibing mah ngan saukur bodor, pelawak, seniman, artis, bintang film. Heukeun bae da nya atuh. Ayeuna sok terjun kana bidang dakwah, kade bisi aya nu nyangka meureun we sok dakwah da baheulana masantren. Masya Allah, salah tah. Cim kuring mah teu kungsi masantren. Boro-boro tahun-tahun, bulan-bulan, minggu-minggu, wallahi teu sapoe-poe acan. Jadi ulah kaget lamun engke eusi ceramahna pasti bakal loba salahna. Tah lamun loba salahna tong dicararekan. Anu salah lain Kang Ibing, kajen kumaha ge nu salah mah jelas anu manggil. Nya anu manggil geus nyaho bodor der titah ceramah agama. Lamun ditanyakeun naha atuh make daek apan dibayar. Tapi sok sanajan bari heureuy sim kuring ka dieu boga harepan, utamana keur adi-adi para pemuda urang dieu. Harepanna mah teu pira, sugan we bari lalajo, bari ngadengekeun, bari seuri, sugan sing timbul kereteg dina hate anu kieu ye. Eta si Ibing bodor daekeun jeung bisaeun dakwah, piraku aing teu bisa jeung teu kabita. Tah saha nu nyaho engke mubalig besar siga Aa Gym, siga Kiai Haji Jainuddin MZ, insyaallah lahir ti bobos. Teu cukup ku amin da kudu diajar. Masing amin-aminan ge ai marabok mah moal jadi sia ngabejaan we. Tah ieu keprok berarti sok aya nu mabok ieu. Ye keur adi-adi budak ngora Kang Ibing mah nganyurkeun lain pupujieun nya, sok dialajar agama mah keur ngora. Da ayeuna mah ustad seueur, kiai seueur, pasantren aya, bapak ulama seueur, sok dialajar. Lainna naon bisi kaduhung. Tak karasana mah ku Kang Ibing ieu. Dalam cacakan sim kuring baheula masantren, ayeuna geus jadi kiai meureun. Ayeuna mah hayang diajar agama teh geus teu kaburu. Pabaliut waktuna jeung neangan beas. Matak sok dialajar agama sing jero. Tapi ulah poho dialajar ilmu pengetahuan da ieu teh zaman kamajuan bisi tinggalin. Sok dialajar politik, sosial, ekonomi, teknik diajar tapi agama. Sok dialajar bahasa Arab, da eta teh bahasa Al-Qur'an. Tapi ulah poho dialajar bahasa Inggris, Prancis, Jerman, Jepang. Da ieu teh zaman kamajuan bisi tinggalin. Ye Kang Ibing mau daek cumarita kieu lantaran kungsi ngalaman hiji kajadian anu moal poho saumur-umur tah. Saya ingat hiji mangsa si Ibing dipenta ceramah ngadadak di Australia, Pak. Di hareupeun mahasiswa University of New South Wales Sydney. Anu hadirna bangsa profesor, doktor jeung mahasiswa salian ti anu muslim teh anu non muslim nage loba. Cing rek kumaha si Ibing bisa ceramah di Australia lamun teu belul bahasa Inggris. Sabab dibere ceramah ku bahasa Sunda sarua jeung hayam nyarita hareupeun soang masing-masing. Tah ieu aya nu moal poho saumur ieu. Kulantaran harita ceramahna ngadadak asa teu pira jeung singkat ukur ngabahas teh Al-Fatihah eta ge teu tamat. Tapi aya hiji kajadian tanu moal poho. Saya ingat nerangkeun Al-Fatihah make bahasa Inggris. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the Compassionate, the Merciful. Alhamdulillahirabbil alamin. Pray belong to Allah, the Lord of the creation. Ar-Rahmanir Rahim, the Compassionate, the Merciful. Malik Yaumiddin, the King of Judgment Day. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. You alone we worship and to you alone we pray for help. Ihdinas siratal mustaqim, please guide us to the straight path. Karek ge samet dinya aya profesor bule ceurik. Lamun cek bahasa Inggris nama leweh. Teu naon atuh ni pabaliut deui. Barang geus beres eta si profesor bule nyampeurkeun ka sim kuring Pak, nanyakeun lamun dina bahasa Sunda mah pertanyaanna kira-kira kieu, lur naon nu dibaca ku anjeun tadi? Cek sim kuring Al-Fatihah. Ari kitu kunaon? Endah pisan, saya mah yakin eta lain meunang jelema. Dijawab ku Kang Ibing, memang lain meunang jelema eta mah kalamullah, firman Allah, umul kitab. Panjang pertanyaan eta profesor tungtungna ngan hiji pertanyaan akhir nama. Cing dulur bejaan kumaha carana lamun sim kuring hayang asup Islam. Allahu Akbar. Profesor Australia asup Islamna lain ku kiai ku bodor Pak. Matak dialajar. Tuh. Ye. Kade mah kanggo budak ngora heula Pak. Diajar ilmu pengetahuan teh lain ngajauhan kana agama tapi leuwih yakin. Si Ibing mah yakin kana Islam lain cek ajengan, lain cek kiai, lain ah. Menang neangan sorangan we Pak. Saya mah yakin, saya yakin-yakinnya. Contoh teu kudu jauh ieu. Mun teu lepat surat Yunus ayat 20 duka 30 tareangan we. Mun teu salah mah kieu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi. Wa ma yukhrijul hayya minal mayyiti. Allah ngaluarkeun anu hirup ti nu paeh. Wa yukhrijul mayyita minal hayyi, ngaluarkeun anu paeh ti nu hirup. Ngaluarkeun nu hirup ti nu paeh, anu paeh ti nu hirup. Ditanyakeun ku Kang Ibing ka bapak ajengan, ka bapak kiai. Cek bapak kiai engke jaga di akhirat. Di mana geus kiamat anu maraot teh dihudang-hudangkeun deui tu geuning jelas anu hirup dikaluarkeun tinu paeh cek ajengan. Tapi si Ibing lain hiji mangsa di leuweung Pak keur ulin ka leuweung ningali aya tangkal kai anu geus runtuh geus paeh geus koropok Pak geus paeh we. Tina tangkal kai anu koropok eta kalaluar suung anu hirup. Allahu Akbar anu hirup kaluar tinu paeh bener pisan Bapak. Cing sok lamun aya ajengan tolak ieu bener anu paeh kaluar tinu hirup. Bapak oh ibu uninga tangkal karet Bu. Apa tangkal karet teh hirup leres? Ari getah nama barang paeh eta getah karet kalaluar tina tangkal karet. Allahu Akbar anu paeh kaluar tinu hirup bener pisan. Ceuk si Ibing bodoh sia nu teu asup Islam. Sok wani saya mah tanggung jawab bodoh nu teu asup Islam sia. Islam sakitu benerna. Kang Ibing mah ditodong ku pestol moal pindah Pak. Agama moal yakin inna dina indallahi Islam tuh. Keur adi-adi barudak ngora sok dia lajar, diajar, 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 diajar. Ulah mamabokan lah. Bisi bisi nyinggung-nyinggung saeutik, bisi aya nu sok marabok, di nu sok selebor. Kang Ibing mah beda jeung bapak kiai jeung bapak polisi beda. Bapak polisi mah anak muda jangan mabok, itu melanggar hukum. Heuh geus nyaho. Jawab bapak kiai, barudak ngora ulah sok mabok eta teh haram, sumuhun terang. Lain kitu atuh budak ngora mah, ye bisi rek mabok mah turut ajengan koboy. Budak ngora arek mabok, heueuh jung tah kudu kitu eta ajengan ngaranna. Nu si Ibing manian ah kajeun, tanggung jawab tanggung jawab. Bisi rek selebor rek mabok, heueuh jung si Ibing tanggung jawab. Asal syaratna hiji tong kapanggih ku jelema ngan sakitu. Matak lamun rek mabok neangan imah kosong kunci sorangan ceuk si Ibing meunang mabok tong kapanggih ku jelema. Oh jelema eueuh nginum we. Awas tong kapanggih ku jelema nginum. Memeh nginum tanya heula aing jelema lain. Jelema kapanggih keneh entong sia ngabejaan we. Kecuali lamun kieu asup ka imah kosong kunci ceuk si Ibing meunang mabok meunang. Eueuh jelema eueuh nginum, memeh nginum tanya heula. Aing jelema lain, lain aing mah monyet. Heuh sok atuh geura ngarinu monyet. Mangga arareueut monyet anu ulah teh jelema. Ieu lamun hayang mabok entong meuli PBK ganja minuman keras, entong kasep lebar duit. Hayang-hayang teuing mabok mangke bubaran tidak pangajian ieu praktekeun tah. Bisi hayang mabok hakan teh kotok. Teu kudu loba teuing setengah ember ge insyaallah mabok. Jaba ku polisi ge moal dina naon. Mun ngagoler ditanya kunaon ye darti kotok Pak. Geus paling di polisi seuri da moal dibui. Teu acan mabok keneh ku tai kotok, cobian nganggo tai ucing sakaleng mah. Paros rada haseup sakedik. Nah sia teh. Tuh, ye buat adik-adik anak muda. Naon poho deui. Heuh sudah bingung aing mah. Ih bingung kakarak dibobos ye aya tangkal di bajuan. Bener di dia mah taat pisan kana peraturan kakarak neuleuh aing mah tangkal di bajuan. Pika dibakutet. Nah ada teh di bajuan mah protes. Teu kaharti urang dieu mah duh. Lamun kacipta beungharna mun kudu ngabajuan kebon. Tah. Ieu teh poho deui jadi nguruskeun tangkal atuh. Ayeuna urang ngumpul di dieu ngariung teh di raraga tasakur bin nikmah nikahna Neng Lilis Sulistianawati sareng Cep Muhammad Latif Somantri. Yeuh urang daroakeun sareng Cep Latif rumah tanggana sing untut raut sing lambat lambut terang ibu lambat lambut. Ih lambat lambut teh ari lambut teh lemesna tina beuteung. Urang Sunda baheula mah lamun nyeri beuteung teh teu raraos lambut. Ari lambat hartina lila. Jadi lambat lambut teh sing lila di luhur beuteung. Ah keun bae kumaha kuring we nah. Tah. Keur Lilis, Neng Lilis sareng Cep Latif yeuh didoakeun nya. Lilis jeung Latif pamajikan jeung salaki dina rumah tangga mah kudu jiga leuweung jeung maung. Lilis pamajikan dina rumah tangga mah kudu jadi leuweung, Latif salaki caroge kudu jadi maung. Jadi maung kumaha lain hartina Latif kudu gagauran unggal peuting lain. Ieu naon ni pabaliut wae euy ieu teh lieur aing mah. Yeuh ari maung teh raja hutan sato galak nu paling dipikasieun. Eueuh nu teu sieuneun ku maung. Tapi sakitu raja hutan sakitu galakna maung lamun manggih bahaya moal ka mana lumpatna nu aman pasti ka leuweung. Tah kudu kitu. Sabalikna leuweung moal wanieun aya nu ngadeuketan. Komo lamun ngasupan, lamun nyahueun di jerona aya maungan. Tah ulah nepikeun ka maung eueuh dahareun datang aing mah. Sok mangga baikeun heula abi tara tiasa nyarita lamun ceramah pabaliut jeung dahareun. Tuh kitu dina rumah tangga mah kade nya mata kang moal aya nu wanieun asup ka leuweung lamun nyahun di jerona aya maungan. Tah kulantaran kitu ayeuna Kang Ibing pangheulana arek mekelan keur Neng Lilis panganten istri. Tos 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 tekeng ribut. Neng Lilis sebagai istri didoakeun ku Kang Ibing mudah-mudahan Lilis sing jadi awewe. Nya ke heula tong wakasiri dengekeun heula atuh. Sing jadi awewe nu kumaha didoakeun ku Kang Ibing Lilis sing jadi awewe nu hade anu geulis. Geulis ceuk saha? Geulis mah kudu ceuk ajaran Islam, ulah geulis ceuk jelema. Da geulis ceuk jelema mah teu sarua. Geulis ceuk urang bobos cantang tu geulis ceuk urang India. Geulis ceuk urang India boa teuing goreng ceuk urang Amerika. Geulis ceuk urang Amerika boa teuing ceuk urang Jepang mah goreng patut henteu sarua. Kang Ibing kungsi ningali dina hiji majalah potret ratu kecantikan negro. Tah nya leungseurikeun berarti ngahina sia ka urang negro. Matak disebut ratu kecantikan ge cenah di negro mah panggeulisna. Loba pemuda negro nu kaedanan. Tapi barang ningali potretna, Masya Allah, si Ibing mah dibere ge embung. Lantaran naon geulisna ceuk negro. Ari nu hade mah nu geulis mah kudu ceuk ajaran Islam. Awewe nu kumaha nu geulis ceuk ajaran Islam nu hade awas ye Neng Lilis gampang tapi hese. Khairun nisa'i man tasruka ija absurta wa tuti'uka ija amarta wa tahfaz ghaibataka fi nafsiha wa malik. Ngan sakitu. Awewe nu geulis nu hade mah pikaresepeun lamun ditempo, taat lamun diparentah ku salaki, jeung bisa ngajaga ngaran jeung kahormatan salaki komo lamun keur eueuh di imah. Ngan sakitu. Sok we sok mangga-mangga we mangga seepkeun heula sok. Sok seepkeun heula sok, sok tenang we. Lamun ditempo ta ieu matak neng neng Lilis ibu ece wa ari awe muslimah mah kudu ngageulis lain ulah Lamun aya ajengan nu nyebatkeun tong ngageulis salah. Kudu ngageulis. Ngarah resepeun anu nempo, saha anu nempona? Salaki. Ari ayeuna mah teu dititah ge awewe teh geus ngageulis. Pipi didempul, halis dimehongan, beuweut biwir dibereuman, ngarah resepeun nu nempo, saha? Batur. Matak awewe ayeuna mah kakarak dangdan namun rek lalajo layar tancap, rek ka onangan, arek ulin ka kota ngageulis, ngarah resepeun nu nempo, saha? Batur. Tapi di imah hareupeun salaki dangdanan, Masya Allah. Isuk-isuk buuk ditalian keneh ku kabel. Kutang geus lada. Dah diri ka itu ka dieu. Wah, rek kumaha salaki resepeun, neuleuna ge hayang motret ku Mariem. Yeuh, Bu, Pak. Apan ieu Lilis panggih jeung Latif, ibu papenak jeung bapak, akang panggih jeung ece. Modalna mah ukur hiji cinta. Henteu cinta mah hese. Bedog wae bedog moal asup kana sarangka, lamun sarangkana ka ditu ka dieu wae teu daek cicing. Cinta, ari cinta teh garis besarna dibagi dua, hiji mawadah, dua rohmah, keun sakinah mapaneuri. Ari mawadah lahiriah. Bapak ningali ibu, ibu ningali bapak, ningali lahiriahna heula. Bapak ge ningali ibu, aduh resep ningali bibirna, resep ningali buukna, resep ningali kulitna. Ibu ge kitu ka bapak, aduh resep ningali jangkungna, resep ningali kumisna, resep ningali dompetna, mawadah lahiriah. Udah kajian kasep ge dompetan mah keur naon. Mawadah lahiriah, tapi nu ngaranna lahiriah bisa robah. Kunaon robahna? Ku umur, ku moneter bisa robah. Buuk nu tadina gomplok beuki kolot beuki curiwis. Lila-lila turun wul jiga anak manuk. Kulit nu tadina kenceng beuki kolot ting rariut. Lila-lila jiga dorok-dok atah kacaian. Tadi mana mawadah geus robah ulah kaget lalaki mah sok pinah nempo mawadah sejen. Lain cek si ibing sok apan aya diisyaratkeun dina ajaran agama. Juyina linnasi hubus syahawati minan nisa'i, dijadikeun lalaki mah cinta jeung syahwat ka awewe. Tuh ibu ece matak lamun salaki lamun caroge ngareret ningali nu geulis entong ngambek, malah ibu teh kudu syukur. Alhamdulillah nuhun Gusti geuning salaki abdi teh normal keneh. Ye tibatan ke salaki hayo he ngareretan eme bikang pan reuwas. Menang ningali nu geulis menang sakali eta mah ti Allah, anu kadua katilu tong diturut eta ti setan. Lalaki sakali we ningali nu geulis mah aduh geulis euy Allahu akbar geus meunang. Tah nu kadua anu teu meunang mah di mana imahna nya tah eta nu bahaya mah. Di mana mawadah geus robah supaya salaki henteu pinah geuwat gantian ku rohmah ku kanyaah. Lamun geus katalian ku kanyaah catet moal aya lalaki nu nyeleweng ti pamajikanana moal lah. Lain ceuk batur tah si Ibing. Kang Ibing mah jiga Korea kieu ge bintang film Pak. Lamun keur syuting film ibu eta nu ngaranna awewe Masya Allah ti mimiti anu meujeuhna cetrokeun nepi ka meujeuhna talapungeun aya. Loba nu bogoheun ka si Ibing loba. Si Ibingna komo jujur we lah. Tapi didinya aya rohmah ti pamajikan anu nalian. Ah sia bogoh ka aing pedah we aing keur boga duit. Aing teu boga duit mah can tangtu sia daekeun. Airas teh ingat ka pamajikan teu boga duit dia manganyukeun rokok ka warung balik deui ka imah. Ah sia bogoh ka aing aing keur sehat. Aing teu sehat mah gering mah can tangtu daek ngurus. Pamajikan masuk angin ge mangerokeun balik deui ka imah. Salah sahiji ciri lamun lalaki geus katalian ku rohmah di mana-mana lalaki mah sieuneun ku pamajikanana. Sok tanyakeun. Kajeun kumis segede galengan hui lah sieun ku pamajikan mah. Lain sieun dicabok, lain sieun ditampiling, Bu, sieun leungiteun kanyaah. Kang Ibing mah dimusuhan paribasana ku koboy 1000 wani keneh. Dimusuhan ku inung budak hiji di imah teu tenang hirup, sok rasakeun Pak. Lalajo televisi celengge teu ditanya. Dahar sorangan teu dibaturan. Coba kan untung we imahna leutik. Jadi mun musuh teh papanggih deui tereh wawu. Mun gede mah riweuh. Matak turutan tah Latif, Lilis, rumah tangga mah jiga Kang Ibing, 35 tahun rumah tangga jeung pamajikan, alhamdulillah sare ge patongong-tongong. Kang Ibing nongongan lalangit, pamajikan nongongan dipan. Tah, geus budak mah tong seuri moal kapikir sia. Tah, patongong-tongong kawan urang teh. Tuh. Kakara kapikir eh heueuh nya cenah. Tuh menyenangkan bila dipandang. Tah, kemudian anu kadua awewe anu hade mah taat lamun diparentah ku salaki asal parentahna tidak melanggar ajaran agama Islam. Ari melanggar ajaran agama mah ulah. Neng, neng geus jadi pamajikan akang, akang rek pindah agama, wayahna we neng kudu milu entong. Inna dina indallahi Islam, sanyana agama nu paling dipiridho sisi Allah adalah Islam. Kang Ibing menyebut kieu teh lain nanaon, eta mah loba jurig nyiliwuri, diolok ku Supermi pindah, dibibita ku pagawean pindah, montong Islam yang paling benar ah. Mun aya nu ngajak ojok teu balik kitu tong dibejakeun ka kiai ka si Ibing urang prek-prek tuman. Ye Pak, taat lamun diparentah. Biasana kade ye Neng Lilis, Cep Latif, ari awewe anyar panganten mah taat wae ka salaki da anyar panganten. Cing geulis pangnyerekeun sepatu AA deregdeg bari ogoan. Ing sayang ambilin rokok durug-durug bari nyampeurkeun da anyar keneh. Engke anak geus genep mimiti siaman tangul. Cing mah eta kadekeun rokok teh, na teu kadeleh kokod keur riweuh tuh nyebutna ge kokod. Ih, cokot teh ku sorangan. Ye ai keur anyar panganten mah komo keur bobogohan malah loba nipu. Rek awewe lek lalaki sok keur bobogohan mah sabeca jeung kabogoh hayang hitut gede empet-empet ditahan daerah. Engke mah anak geus genep dihajakeun. Tah sia ubar nyeri huntu kitu. Tah heukeun ka mana we ceramah mah. Taat lamun diparentah. Nu katilu awewe nu hade mah bisa ngajaga ngaran jeung kahormatan salaki. Komo lamun keur eueuh di imah. Sabab ngaran salaki sok kababawa ku pamajikan. Ayeuna ye Lilis nikah jeung Latif, entong kaget lamun disarebutna Ibu Latif. Latif bager, Lilis cerewet, kabawa eta Latif. Cerewet pisan ibu eta tah, saha eta Ibu Latif? Nyaho, Ibu Latif. Latif bager, Lilis pedit, angre kababawa. Meni pedit pisan ibu eta tah, saha eta Ibu Latif tuh. Latif mah insyaallah moal mamawa ka Lilis. Sugan ceuk batur teh meuni galak bapa eta tah, saha eta Palilis? Ah nah make jeung Palilis anger we Pa Latif. Jawab Palilis teu pugu-pugu. Tuh bisa ngajaga ngaran jeung kahormatan salaki mata kudu apik pamajikan mah. Da di urang mah kadang-kadang sok salah. Si Ibing jadi ketua RT, pamajikanana mah pamajikan si Ibing we. Ai di urang mah lain, Kang Ibing jadi ketua RT eta pamajikan diserebutna ibu RT, meuni asa leuwih RT tibatan RT eta pamajikan. Nepi kacap oge dibabawa ku pamajikan, eta nu salah. Ibu pejabat sok asa leuwih ti pejabatna, tah eta nu ngaco mah. Jaga ngaran salaki antar lain ngajaga mah teu kudu jauh-jauh, tah ieu ye. Duh aing mah ngomongkeun batur ngajaga biwir. Kunaon Kang Ibing nyebutkeun kitu, di luar negeri mah anu sok loba ngomongkeun batur teh ibu-ibu di luar negeri mah. Ai di urang mah sarua. Bari balanya, bari ngasuh budak, bari arisan, ieu lamun teu ngomongkeun batur ngadadak jeding ieu. Sagala dicaritakeun, tatangga nyieun imah loteng sa RW ngaromong kabeh. Tatangga ganti mobil sa RT nyararita. Nu paling hebat nepi ka nyaho ka nyicil-nyicilna. Aya tatangga anyar, ibu-ibu anyar pinah, geulis ku geulisna diaromongkeun. Euceu resepnya ningali ibu eta nu anyar pindah meuni geulis. Nya nya meuni siga putri ngan hanjakalnya tah mimitina. Kunaon kitu? Ari pamajikanna geulis, ari salakina meuni jiga perah bedog. Har ai sia. Padahal teteh wailul likuli humazati lumajah. Cilaka jelema nu sok moyok jeung ngomongkeun batur. Cilaka, Bu. Matak lamun rek ngomongkeun batur inget kana ceramah si Ibing ditahan we geus. Aya naon eceu? Geus. Bisi kieu ayeuna ngadengekeun ceramah unggeuk-unggukan jiga nu heueuh bari balik der ngarobrol. Tah kadenge ulah sok ngomongkeun batur doraka. Nya eceu geuning teu meunang nya nya. Matak ti ayeuna mah urang ulah ngomongkeun baturnya nya entong ah entong jiga si ibu itu tuh. Sarua wae atuh sia. Dionang ka nu hajat, balik ti nu hajat, nu hajat diaromongkeun. Ngadengekeun ceramah si Ibing ayeuna balik ti dieu gresok tarohan si Ibing diaromongkeun. Eceu ti kadeukeutan mah jiga monyet paduli teuing. Tuh bisa menjaga nama dan kehormatan suami. Kade. Yeuh Neng Lilis, Ibu eceu. Peraturan Islam, peraturan ajaran Islam keur awewe mah keras. Kade Neng Lilis ye. Contoh, la yahluanna rajulun bi imra'atin illa wa ma akhadhu mahram. Teu meunang awewe paduduaan jeung lalaki lamun teu dibarengan teu dikawal ku mahram. Mahram teh nu haram dikawin, lanceuk haram dikawin, aki bapa aki pokona nu haram dikawin we. Jadi teu meunang awewe paduduaan jeung lalaki tah. Kecuali dikawal ku nu tadi. Lamun kitu Kang Ibing kumaha barudak ngora ayeuna malam minggu bobogohan duaan meunang teu? Si Ibing tanggung jawab meunang. Asal geus baroga STTB surat tanda tamat bobogohan ti KUA. Ari geus diteken mah kulebe jung wae boro-boro rek bobogohan di kamar rek di tangkal kalapa ge jung sia. Ulah sote lamun lain muhrim matak ibu mun gaduh anak awewe diaperan ku lalaki tong sina diantep paruduaan bu bisi asup angin. Angin ayeuna teh ngagalaksak pelendung kabur arek naon. Tuh malah cek ajaran Islam naha antakalaman nisa'u illa biizni azwajihin. Teu meunang awewe nu geus boga salaki diajak ngobrol ku lalaki sejen tanpa idin ti salakina nyaho ta. Diajak ngobrol kumaha umpamana kieu ye Latif keur teu aya di imah Lilis sorangan jol aya semah lalaki punten Bu dupi Pak Latif aya teu aya engke we ka dieu deui eta nu alus mah ulah wani-wani mangga atuh linggih antosan der disuguhan der diajak ngobrol duaan saila-lila montong. Tapi Kang Ibing da ieu mah semahna lain nu sejen, sobat salaki di kantor, babaturan baheula, tetangga deket, eueuh urusannya. Catet, lamun setan entep jadi nu katilu, jadi tah panyelewengan ngebejaan we. Apik. Malah cek ajaran Islam lamun awewe nu geus boga salaki init ninggalkeun imah tanpa idin ti salakina, eta awewe dimurkai Allah jeung dikutuk ku malaikat sancan balik deui ka imah jeung dihampura ku salakina. Matak ibu ece neng neng Lilis lamun rek init ninggalkeun imah bebeja ka salaki wayahna ieu ajaran Islam minta izin. Minta izin mah gampang, pisa poeun, pi 2 poeun, lamun perlu pisa minggueun. Pak minggu hareup mak rek ka pangajian kenging henteu, lamun ceuk bapak jung wae mak init. Tapi lamun ceuk bapak geus cicing mak tong ka mana-mana, paduli teuing pejabat saha nu nyamper, tong init. Ieu ajaran Islam. Allah Kang Ibing geuning ajaran Islam meuni keras kitu ka awewe teh. Kieu teu meunang, kitu entong, kieu ulah, kieu entong. Ai lalaki mah balik peuting bebas. Balik init jam sabaraha meunang, lamun kitu awewe mah dikekang. Lain dikekang, dilindungi, dijaga. Lantaran awewe mah mahal, catet, inten, berlian. Lalaki mah besi. Beda besi jeung berlian neuneunna oge. Berlian mah dina lomari dikunci kaluarna ge sawaktu-waktu lantaran naon mahal cacat saeutik sabaraha juta hargana turun. Besi tara diapik-apik tenyo di pasar loak ditabrukeun sisi jalan kahujanan kapanasan tahiangan katabrak petot bengo di kilo besi. Hayang jelas besi tas si ibing teh bapak-bapak besi wungkul. Geus boga anak boga incu boga pamajikan der bobogohan deui jeung budak SMA era kitu henteu gaya we nu aya. Sok ayeuna awewe geus boga salaki komo geus boga anak der nyeleweng deui aya nu bakal muji naudzubillahi min jalik moal aya. Lamun ngaranna geus cacat ngomeanana moal anggeus ku saminggu 2 minggu sabulan 2 bulan setahun 2 seumur hidup tercoreng inten berlian. Hati-hati lilis jaga. Mata ajaran Islam amun pakaian awewe ge geus beda, ibu ditutup nganggo tiung nganggo jilbab lantaran naon mahal. Ayeuna zaman kamajuan der dangdanan teh dibelewek-belewek dina koran oge geuningan lain maju sia balik deui ka zaman jahiliyah. Hati-hati ye. Nah eta keur istri awas neng lilis. Azamun nasi haqqon alal mar'ati zaujiha wa azamun nasi haqqon alal rajulu ummuhu. Wewenang paling gede ka awewe nu geus rumah tangga nyaeta salakina. Wewenang ka lalaki lain pamajikanana tapi indungna. Ayeuna Lilis geus nikah jeung Latif, wewenang paling gede mah dina leungeun Latif. Lilis ku Latif rek dibawa pindah ka Aceh, ka Irian, ka luar negeri, kolot teu bisa nanaon, wewenang paling gede salaki. Tapi lalaki tah si Ibing umur 62 tahun, wewenang lain di pamajikan, di indung. Ayeuna mah loba nu salah ngarti kulantaran geus nikah, geus kawin, geus rumah tangga, pamajikan teh asa kawasa nepi ka lamun salaki rek mere duit ka indungna kudu susulumputan da sieun ku pamajikan. Eta nu salah geulis. Yeuh neng, lamun salaki urang rek mere ka nu jadi indungna ngabejaan we Kang Ibing mah entong dicarek. Eueuh jelema anu miskin mere ka indung teh eueuh di dunya ge. Mere ka indung 1 juta digentosan 100 juta, Allah ar-Razak pemberi rezeki mau apa. Sabalikna pelit kanu jadi indung, nyeri hateun hate indung, doraka salaki, salaki doraka mah pamajikan milu hancur ngabejaan we. Biarkan dek mere ka indung mah. Moal kabales jasa indung ku 100 miliar, moal sok kajeun kajeun. Tah ieu keur panganten istri. Enak keur panganten lalaki ngarah gancang terengeusan. Kela nginum heula. Keur Cep Latif awas ye. Arijalu qawamuna ala nisa, lalaki mah pamingpin ti awewe. Aya nu ngaranna pamingpin rek leutik rek gede bakal dipenta tanggung jawab di akhirat ngeunah anu dipingpinna. Kabeh pamingpin mah. Bapak RT, Bapak RK, Bapak RW, Bapak Lurah, Bapak Camat, Bapak Menteri kabeh bakal dipenta tanggung jawab. Kumaha lamun si Ibing jadi ketua RT we jaga di akhirat ditanya, Ibing bener maneh bareto ketua RT sumuhun rumasa jadi pamimpin masyarakat RT rumaos kunaon pemuda di RT maneh loba keneh nu mabok rek kumaha si Ibing tanggung jawabna Pak. Wah lamun ingat ka dieu mah jelema sararieun jadi pamimpin teh moal paboro-boro nepi ka aya serangan pajar gagabah teuing waranian. Paingan Umar bin Khattab mah begitu kapilih jantan khalifah, khalifah bapak, raja, presiden namun negara republik mah begitu kapilih jantan khalifah ngecelakeun cisoca bari ngadoa, ya Allah mugi abdi singkiat nampi ieu musibah, tuh musibah di urang mah lain kapilih jadi RT ge nanggap wayang belegugna teh. Ai sia merukan teu berat tanggung jawab. Tah eta batuk. Lain-lain ceramah. Sipatu keur. Tah ayeuna ayeuna Cep Latif begitu nikah Anda langsung jadi pamimpin keluarga. Kumaha lamun jaga ditanya di akhirat, he Latif, bener lilis pamajikan anjeun, sumuhun, rumasa anjeun jadi pamimpin, sumuhun, kunaon lilis jeung anak anjeun can salat, rek kumaha tanggung jawab? Hah? Power ieu kade. Mata keur Cep Latif Kang Iwing mah mihape sebagai kepala keluarga, pingpin pamajikan jeung anak jaga untuk tetap aqimu sholah, adegeun salat. Salat, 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 salat. Lamun si Ibing ceramah masalah salat pasti dibahas tara tinggaleun. Lantaran lain naon Kang Ibing mah lamun ceramah di nu hajat siga kieu terus terang we sok bungah pacampur jeung hariwang. Bungahna ieu ningali nu hadir meuni pinuh. Lain dangdut, lain layar tancap, lain wayang golek, bila kadar ge ceramah si Ibing bisa pinuh siga kieu. Bungah ieu cirina umat Islam cinta kana ajaran agamana. Ngan sok diteruskeun ku hariwang. Hariwang mah lain naon sok sieun. Lamun aya ceramah si Ibing pinuh siga kieu. Salat subuh berjamaah di masjid ngan sajajar ge aki-aki wungkul. Tah ieu nu power. Di Bandung mah nu kitu mah loba keneh Pak, di Bandungnya. Di dieu mah sarua. Meureun, meureun da teu nyerah. Tapi sim kuring yakin di dieu mah moal, moal beda. Ye, apan unggal ceramah ku Kang Ibing diterangkeun ati-ati Bu, Pak. Ieu ciri-cirina zaman teh zaman edan. Ti baheula ge mun ceramah diterangkeun wae ieu ieu zaman edan. Teu percaya zaman edan, sok saksian. Malam Salasa, malam Jumaah, bulan Mulud, bulan Rajab, kuburan karamat pinuh kudu tinggal loler, ari masjid kosong garelo ieu jelema. Anu hayang beunghar, hayang naik pangkat, hayang tereh jodoh, tinggal loler di makam emah takokak. Bari emah teh buta hurup kabeh. Kajeun hujan, kajeun poek nisila. Emah, abdi teh hayang geura boga imah. Ceuk mah teh boro-boro sia. Aing ge di kebon awi. Ke Kang Ibing mah lain anti, lain ngewa, lainnya ulah salah paham. Sabalikna karunya ka embahna. Arek teu karunya kumaha da bangsa aingna lalicik Bu, geura sok tingali beunghar hayang, naik pangkat hayang, jodoh hayang tereh. Ai mere ka embah kopi pahit deui. Kopi pahit deui. Ceuk mah aing dibere kopi wae mah moal bisa hees. Sia teh meuni eueuh ka karunya ka embah. Ai digeuruh-geuruh ngararamek. Ibing urang mah lain menta ka kuburan, nyuhunkeun mah ka Allah. Ieu mah hanya sekadar perantara. Naon make perantara atuh jiga jual beli tanah. Geuning urang ge Kang Ibing, lamun rek menghadap pejabat, jelema penting, tara bisa langsung, kudu ka keamanan, ka satpam, kudu ka sekretaris, kudu ka wakilna. Heueuh da eta mah jelema, aduh aing mah, yeuh Bu, Pak, adik-adik, duh. Ceuk ajaran Islam jelema mah kabeh ge sarua. Teu jangkung, teu penek, teu hideung, teu bodas, teu dekok, teu nongnong, teu jabrik, teu pitak, sarua kabeh. Yang dinilai anu dipunteun mah amal perbuatan iman jeung takwana. Tapi sanajan sarua dina kahirupan sapopoe mah dibeda-beda. Saha nu ngabeda-bedana? Jelema. Geura sok tingali apan ku jelema dibedakeunana. Tukang macul jeung direktur moal bisa diuk ngareneng di kantor, tetep we beda. Dina onangan siga kieu ustad jeung koboy dangdut tara ngareneng, anger we beda. Ijazah SD jeung doktoranes di kantorna tara bisa sameja, tetep beda. Apan di dieu ge beda. Nu di hareup mah make kue. Nu di ditu. Di ditu mah moal sia nepi ka isuk-isuk ge. Heuh ieu mah contoh. Ai teu diomongkeun da kadeuleu. Contoh. Malah ku beda. Malah ku beda-beda. Nah zaman ayeuna mah nepi ka aya bedana antara pupus jeung paeh. Beda. Ari pupus mah jelema pangkat, pejabat, orang penting, anu beunghar, eta mah pupus. Anu jajab ka makamna ge mobil ngabring, dikawal make sirine, Da pupus. Upami paeh mah gara sok tempo jalmi nu teu aya kagableg. Anu nganterkeun ka makam teh opatan bari ngarobrol we da paeh eta mah. Ye masih mending di daerah Bobos macan aya, di Jakarta mah Kang Ibing gogodeg. Ye di Jakarta mah kuburan ge kuburan geus di kelas-kelas kuburan. Aya kelas 1, aya kelas 2, bari sarua di ruang. Da henteu sugan bade di kelas 1 bapak dikurebkeunana. Sumuhun ngagalina rada jero. Adi mah teu aya biaya di kelas 3 wae, mangga, tapi sukuna nolol. Apa henteu? Kacipta meureun di kuburan jelema teu gableg marancung ceker bungkul, marake sepatu kelenci. Ye. Geus kajeun ka mana we ceramah mah. Ye. Ye lamun hayang nyaho peraturan jelema sarua di mana? Lamun hayang nyaho jelema sarua di jero masjid. Geura sok di jero masjid mah jelema teh kabeh sarua. Ustad jeung koboy ngarendeng di masjid mah meunang. Tukang macu jeung direktur ngarendeng iyah meunang. Ijazah SD datang ti heula sok wae di sap hareup. Doktorandes kapaneurian wayahna we di tukang eta di masjid. Dacan ngadenge peraturan di masjid, puntennya anu SD ka palengker eueuh ah di masjid mana. Tingali keur salat berjamaah dipimpin ku hiji imam, imam ruku ruku, imam sujud sujud, sadaya kompak di payuneun holik sang pencipta. Paduli teuing imam jasa SD di tukang doktorandes kabeh, eueuh urusan. Da moal mungkin imam ruku kela SD doktorandes moal waka miluan, nah teu bisa. Tingalikeun bulan puasa. Eta bulan puasa peraturanana sarua. Waktuna imsak, imsak kabeh. Arek tukang macu, rek direktur eureun. Bukana magrib, magrib sarerea. Da henteu sugan, bapak geuning jam 3 siang tos tuang, apan doktorandes. Ah, teu bisa. Atuh karunya nu SD. Jam 10 peuting pepelengkingan keneh. Kunaon teh acan buka SD. Paeh atuh. Tuh. Naon ibu atuh? Kitu matak ai jelema rek naon atuh make jeung perantara. He anjeun tukang macul, he bapak direktur, he koboy dangdut, bapak ustad, aya pamenta geus langsung ud'uni astajib lakum. Geura marenta ka kami, kami pasti ngabulkeun. Eta janji Allah. Carana lain golar-goler di makam mah takokak bisi musyrik. Aya nu alus. Wastainu bisobri wasolah, penta ku sabar jeung salat. Tah nu bener mah eta. Hudang tengah peuting tahajud. Beres tahajud pok ngadoa. Henteu bisa ku bahasa Arab, ku bahasa Sunda, da Allah mangartoskeun. Hayang naon? Hayang beunghar, hayang naik pangkat, hayang tereh jodoh, hayang itu, hayang ieu, hayang rejeki. Malah hayang rejeki si ibing mah mentaana ge rada era. Arek teu era kumaha da menta rejeki mah geus unggal salat ge. Geus sok inget-inget teben bari diuk menta rejeki, warjukni. Warjukni eta bari salat, warjukni. Pan teh ngenta rejeki warjukni. Ngan kulantaran teu ngarti beres salat meuni riweuh, Gusti nyuhunkeun rejeki. Ari nu tadi mah warjukni. Aing mah. Da ustad nu ngajarna asal apa cangkem beri teuing naon warjukni. Lamun eudeuh oge ceuk Kang Ibing, di mana salat geus beres tibatan gular-goler di makam-makam karamat aya nu leuwih alus. Wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu, mangka harade ka kolot maraneh utamana ka indung nu ngalahirkeun. Tah ka indung bapa. Jelema ayeuna mah belegug, dukun didatangan, makam karamat didatangan, ari indung diarantep doraka sia. Kajenting ceuk mah mulia doraka ti indung, hancur eta jelema. Sabalikna lamun ceuk indungna mulia arek naon emah. Ye bu, pak, adik-adik, si Ibing umur ayeuna 62 tahun. Lamun dek init keluar kota, keluar Jawa, keluar negeri, ka tempat sangat loba teluh ganggaong werjit, wallahi tara nyelapkeun keris dina cangkeng, tara neangan dukun paranormal, ah teu percaya. Komo tukang pelet teu percaya pisan aing mah. Tukang pelet pamajikan tukang pelet jiga gegetuk. Teu percaya. Balik we bebeja ka indung, ma abdi bade ka ditu, di ditu seueur jurig, seueur teluh ganggaong werjit. Cek indung jung sing salamet, alhamdulillah. 62 tahun umur wallahi can ngajaran diletak jurig. Teuing pahit meureun. Tapi saksian ku sararea wani jurig ngaletak si ibing, demi Allah diletak deui sia. Sok jurig letak ku sia aing malam Salasa, sia diletak ku aing malam Minggu, cirian. Malam Minggu mah jurig ge seungit. Tuh salat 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 lain ka kuburan, salat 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 salat. Keur nu teu acan salat. Tapi saya yakin anu hadir di dieu mah kabeh ge sok salat. Meureun. Heuh make meureun bisa aya hiji anu encan, tapi da yakin lah sok salat kabeh. Meureun. Heuh meureun mah keur cadangan. Ye masalakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Lamun ditanyakeun ka maranehna naon sababna asup neraka, maranehna ngajawab baheula kami henteu salat. Jelas tegas tidak ada tawar menawar. Kajian urang ngadengekeun pengajian peuting, manggil kiai terkenal di luar negeri, percuma teu salat mah neraka, jung wae tanyakeun ka ajengan mana. Salat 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 salat. Aduh Pak Bu, lamun urang tara salat, pembalasan mah henteu kudu jaga di akhirat, di dunia ge geus karasa. Lain ceuk batur. Baheula basa si Ibing pertama kali pisan rek ka Mekah, punten nya, abdi koboy tapi haji. Basa pertama kali pisan Kang Ibing rek ka Mekah, ku kolot di bejaan. Kade jalu sagala amal perbuatan maneh di dieu di lemur, di tanah suci mah di Mekah di Madinah sok ditemrak-temrakeun wawalesna. Mimitina mah teu percaya Bu, maklum koboy. Sumuhun-sumuhun tanah hate mah nyeungseurikeun. Tapi 8 kali simkuring ke Mekah, 8 kali nyaksian ngalaman kejadian aneh, Masya Allah 100% saya percaya, teu bisa dianggap heureuy. Mekah Al-Mukarramah, Madinah Al-Munawwarah, ya Allah ya Rabbi. Saya Kang Ibing pernah ngalaman nyaksian ningali kejadian aneh nu teu asup akal. Saya di Mekah pernah nyaksian aya jamaah haji anggota kloter Kang Ibing. Eta jamaah saregu malah Bu. Eta di Mekah lamun manehna mandi cai ngadadak saat pasti. Tapi lamun dipake ku batur ngagolontor. Asa si eta mandi ret eureun geus disabun gegedor. Cing Kang Ibing da Kang Ibing teh ketua kloter ieu panguruskeun kumaha saya unggal mandi cai saat henteu loba omong dipanggil bae di harewosan. Cing inget-inget Kang boga dosa naon di lemur anu aya hubunganna jeung cai ngagukuk ceurik Pak. Rumasa ai akang ka ikeur nyawa sok pedit kana cai tah lebok sia. Malah aya jamaah haji aneh Bu, barang bus ka kota Mekah linglung teu inget ti kaler kidul, leungeun teh ngan kikieuan jiga nu ngitung duit. Barang dipapai-papai teh cenah keur di lemburna sok rajeun ngarenten-rentenkeun. Bilih kalarasan di daya tukang renten engal eureun sia. Doraka sia teh. Waduh Bu, malah tahun 94 mah si Ibing ngalaman kejadian aneh. Tah jelema na hirup keneh. 94 saya ingat hajina Haji Akbar aya peristiwa Mina. Tahun 94 mah Kang Ibing di Mekah di Madinah pagawean isuk-isuk berang sore peuting tengah peuting subuh pagawean si Ibing di Mekah nganter-nganter awewe anu sasab. Eta haji loba ka si Ibing deui ka si Ibing deui. Meuni asa ringsek awak nganter-nganter awewe sasab. Malah hiji mangsa mah aya awewe nu nyasabna teh urang Libanon. Aduh geulisna Bu. Eueuh ka daerah Majalengka ge geulis pisan. Eta meureun disebut putri jin teh. Men tadi anterkeun ka Kang Ibing, ya Allah kajenting di Mekah ibu nganterkeun geulis mah sumanget. Ah bae jujur we da geulis. Dianterkeun imahna teh naek kana gunung-gunung batu Bu, di rumah sakit Ajijiah teh naek keneh ka luhur. Ayeuna mah kakara kapikir mah nya aya awewe geulis meuni leumpangna nyelengceng dina batu kalawan suku teu karasa panas. Naek ka luhur Bu, kapanggih urang Libanon cenah mangakuna. Begitu kapanggih mainna nganuhunkeun bari ceurik Kang Ibing balik, balikna si Ibing sasab sapoe sapeuting Bu. Nepi ka ceurik dina batu sisi jalan. Bari ngagukuk nginget-nginget ya Allah naon atuh dosa abdi teh. Nah ari brai teh, Bu, Pak, tita tadi ge abdi teh bintang film. Lamun keur syuting film pagawean si Ibing nganteur-nganteur awewe geulis. Tah ti harita saya kapok. Taradek deui nganteur-nganteur awewe anu geus kolot. Heuh da nu ngora mah lebar. Yeuh. Kulantaran Kang Ibing mah di dieuna ge bodor, da di Mekah ge manggih wae pikasirieun Pak. Ke nyeling saeutik. Di Mekah ge manggih wae pikasirieun. Inget keneh tah gelombang kadua datang apan pinuh jelema teh jutaan di Masjidil Haram meuni pasedek-sedek salat teh geuningan meuni heurin usik. Aya di hareupeun Kang Ibing teh aya urang Arab jangkung gede make jubah bodas. Tah saya teh salat tukangeun eta, ruku-ruku, sujud-sujud, cengkatina sujud poek. Si horeng hulu abus ka jero jubah. Eta kacipta urang Arab cekerna totojer. Cek dina hatena teh Aisyah rek naon si surungkuyan ka dieu. Aduh aing mah manggih wae pikasirieun teh. Terus basa pertama kali ka Mekah mah keur ngadongeng saeutik di bejaan. Ai di Mekah mah cenah beda jeung di urang. Di ditu mah lamun dicekelan janggot, dicekelan sirah kajenting kolot moal ngambek. Apan di urang mah dianggap teh sopan. Sok kana budak ngora jok rawuk we kana gado kolot baru teh dicabok mah. Di ditu mah teu nanaon lamun ditoel bujur, ditepak bujur lalaki teh kasinggung. Jadi mun dicekelan janggot mah sirah mah teu nanaon. Saya Kang Iwi panasaran nyobaan bener. Askar we askar, askar teh polisi mun di urang mah cekelan we janggotna dikerewek. Assalamualaikum. Wah, waalaikumsalam. Teu nanaon. Tah hiji mangsa mah tengah poe hareupeun Masjid Jin deket kantor pos. Urang Arab jangkung gede janggotna ngambay. Ah, penasaran sakali deui sok aing. Cekelanna janggotna. Assalamualaikum. Ai celenggeung teh, Kang Ibing abdi mah urang Pasar Baru. Sugan teh urang Arab gelo teh. Lain urang Bandung. Aing era. Nah, ya urang Arab ngomong Sunda. Abdi mah ti Pasar Baru, Bandung. Nah, aduh. Naon bi teh? Tak kitu. Sok salat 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 salat. Paingan saur Rasulullah. Didik salat mah ti mimiti budak.